horeng deuleuh saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Laras. Sok meneng ka Bandungan. Kumaha, Kang? Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh. Laras. Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan. Samohon. Saperti anu karanapan ku dewek kiwari deuleuy. Kumaha, Kang? Jauh tanah ka langit dewek make jeung pangih langsung jeung raja. Laras eta. Make jeung ayeuna dewek diangkat jadi asisten pati deuleuy. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur, thank you. Iya, dewek kering ngabage-bage sembako dulu ya. Mangsa ieu pati sareng Astra Jingga beres ngabagi-bagi sembako nujurineh ieu pati ngadak-ngadak aya raja pengawa cahaya beureum anu nyampeurkeun ka ieu pati bari nyalekan raklak dasar kayanana datan merat tangademan. Ewuh mangkulengan rana, pengen berbagi itu indahnya. Da kaula meunang kabagjaan anu luar biasa. Dina mangsa kaula ngabagi-bagi sembako. Leres. Komo kana ngabutuhkeun mah. Merek doana ge. Luar biasa hebat ti raja. Duh ampun. Aduh. Hasya kurang ajar bangsat. Naroda. Weh. Saha ulah kaget ya aing. Siap bangsat. Masa nu bisa ngagagakan pemaksudan raja maneh? Lintang ti kaula kurang ajar. Dina waktu ayeuna anu bakal ngagagakan pemaksudan raja anjeun kaula. Yeah, anjeun mending biluk ka kaula urang paehan raja maneh. Sabab raja maneh teh biadab, raja maneh teh telengas, raja maneh teh teu sopan camplak ka aing. Geus wani-wani mawah ka aing ayeuna madu. Narada. Saha maneh? Maneh teh kudu nyaho kaula saha, tapi aing nyaho ka maneh narada. Urang ajar sia naon maksudna? Iya, muasa nu bisa ngagagalkeun pamaksudan beraja maneh lintang ti aing. Naon salah aing ngabagi-bagi sembako? Eueuh urusan aing jeung sembako. Heh. Eueuh urusan aing jeung sembako tapi urusan aing jeung raja maneh. Biluk ka aing syukur, teu biluk paeh wae. Urang ajar ieu ngeureun ieu begal teh ieu. Pot. Leun. Dobel abri. Bade pot aya begal pot. Aya bega kan? Ya. Mau hari itu? Itu? Ya, beres. Mau siun gitu mah. Kurang ajar sih, awas gue. Iya, bega anak. Bener, bot. Dagor gue yang itu, man. Tidak minat yang palontong, siap keplok. Ya.
aya jelema beungeut na jiga tomat. Kepret aing ya. Bagi jeung jiga tomat ka aing. Geura beda teuing. Ra, naon dieu? Ayah. Ieu jelemana rek kabegal teh. Bener ya ulah euy. Payo kapatutna sabeureung beungeut. Beda-beda teuing sabeureung beungeut mah jelemana gelo ti baheula ge. Bener ya ulah euy. Rasa sia beureung beungeut. Nu beureung beungeut mah di mana-mana ge penjahat. Bener ya bener. Bener ya ulah bener bener. Nu beureung beungeut mah brengsek. Bener euy, bener euy. Karasa sia beureung beungeut. Nu beureung beungeut mah di mana-mana ge beleguna bae ti karep. Caludih ongkoh. Nu beureung beungeut mah rada bener euy. Nu beureung beungeut mah tekop aya udud batur celenun-celenunna di bawa. Teu sopanna teh nu beureung beungeut mah. Aisyah teh tadi teh ka aing sia teh. Kasentuh meureun teh. Nah, da uing mah ka itu. Eh, ka itu mah nya enggak bahas udud goblok ieu teh. Rumasa. Lah, sia udud jeung itu. Heh, aya rumasa mah tuh kepret ku aing sia. Kumaha teh karasa sadar aing? Paling eta tadi teh nyentuh-nyentuh ge kana angin teh. Kurang ajar sedibegakeun pamaksulan pot. Merobot bagian aing. Lah, bagian-bagian itu kan itu mah dagor ku aing geura. Bener-bener. Jelema sangsara ngaji dog. Kabina-bina teuing sia teh geus. Sia teh nyebut sangsara paduluy teuing sangsara ge teh di parawan ku sia. Tapi nu geus. Tahan. Tapi nu geus. Geus. Geus ku geus teh. Gerang tenaga syamat abdi tilu kali. Kumanya matna? Ha? Kumanya matna? Nyamatna? Haji Timan, Haji Timan itu. Haling. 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 Lebay goblok jadi. Kumana-mana teuing? Haling. Aduh goblok teh. Koplok sia ngabongohan sia. Adieu we wani mah. Sok. Bener bener teuing dagor ku aing tuman sia teh. Tengah halang. Manehna nu ngadupak, manehna nu marah-marah. Kirang tanaga sama tabdi tilu kali. Haji bungsu kitu. Haling. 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 What? Rek naon sia? Rek neungeun kapangi. Ada apa di reret-reret? Ada apa? Ada apa di bawah? Ambil. Ih, setan. Goblok semeledog. Aduh teuing, anu penting benang ya aing. Nya awi mah benang maledog. Yeah. Sia mah meureunna deukeut. Aing mah teu kajauhan benang. Tah sok tah ieu batu gede nu mencos yeuh. Hiji, dua, tilu. Sia. Sa tilu meledog. Sa. Ngomong goblok sia anu ngomong anjing gitu. Si tengah dumpa siku-siku jeung aing. Heuh, salah maledog euy. Duh, aing ampun euy. Ningal lenyap aing. Kurang aja dipaehan we maju siap. Podaran maju wet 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 tewas nade wet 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 wet
What? Hey. Gua belum. Ali, Ali, Ali. Goblo. Serangan goblok sih teh. Mudah minat teh yang dihiap sih teh yang kunaun mah. Siap he goblok teh. Mau dibeli selas ya kuai nama. Kalarega aja kan. Karena sih selah mending bunuh muli ahi. Sila wala lain kau saudara we kai. Munaing punya, duh kumawe cara nama merah merah ada guyon. Supaya tertawa terbahak-bahak. Aduh nah ya ampun deh. Ayo kurang ajar aing dirempuk kuno gelo. Aing awe de aing rek ngondang dedemit-dedemit aing wae dieu. Malumi raja cahaya beureum. Sakti mandra guna pun cingila papa raja jin. Ngonang dedemit-dedemit anwaya diilewe. Ngadak-ngadak singkara runyung. Setan perakasakan genderwo kaya anana. Hei, sedanten wala dia bala tam-tama. Itu dunungan nyauran kumpul ayah naon kumpul. Gudungan jadi pantrang yang ngebul yang muruluk di getret deh itu kalah nyangka wama samuel deh itu sahabat lebih di pantrang hei yang ngecelak itu darah mang-mang sadayana ayah pangesto nuhun dari darah mang-mang-mang-mang-mang-mang-mang bisa lira kumaha damang cekrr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 r
saha eta duri tewak? Aya tiluan cina aing lapar kebeneran rek ngadahar daging jelema puting ieu. Ya kaitu. Komo eta nu beureum beungeutna geus asak moal teu amis teh jelema da. Bagja dulur-dulur. Tadi urang newak jelema yeuh. Aya aing mah resep daging jelema teh kana eusi peujit.
Semu pahit eta. Mun kana sabar teh kada pamatugna aing. Coba teh ngomongkeun batur si Ajik teh. Ngajag-jageun awak aing ah. Gerak. Kieu-kieu ge aing murid Bapak Haji Timan nya dulu. Beres. Eta mah sepuh tapi gagah keneh leuh nya nama. Beres pulang. Pak Haji Timan semuhun. Komo Bapak Haji Nin, Bapak Haji Bungsi wah. Gagah pisan nya nama. Daharna ge seutik. Awas. Ganing si Jabrik dicekek ku aing. Patekan Hey!
tuker hulu itu. Komandan pasukan. Iya komandan pasukan. Semohon kulan. Olah. Ya. Pilih nah ya. Nah komandan ten make up dekel kieu. Nah da urusan komandan malain urusan jangkung jeung peneh. Nyana penting mah ya we gagah. Kawanina we nu penting mah. Kawanina. Semohon. Ya. Alus. Ya, alus itu abdi mah. Bari naon eta euy? Naon sanyebut euy? Eh nya po. Bari naon ieu teh Gusti? Rek nya eta rek nganyang kalak tilu jelema. Tong tilu lah sakabeh sakampung bikeun ka aing. Geus sabar abdi teh digulung ku jelema ya lah. Cara rangkul. Saha ngaran maneh? Robet. Robet. Ya, anak buah bos Alek aing teh. Ya, abdi mah jeung bos Alek beda seotak seuting jantung jangkungna oge. Ye teh kaula teu percaya maneh komandan. Ah, teu percaya tinggal weh. Ke atuh. Ini mina teuing ulah ditinggal tina wujud. Bisi pada ngetes mangga sok. Mangga jeung abdi mah. Abdi mau mau murus sesiku mau ngejar satu jam bayar di waktu ini seorang abdi mana? Urusan mau wasan, urusan kada jaya anak dia mau mengenget ke batur, mau nyekah ke batur, abdi mau serangan yang nyari ke mana ya? Kada ngoblok sih tih. Oh iya tak saha? Anak buah abdi. Kabe ke anak buah abdi ini mau jadi mana-mana anak. Iya. Hebat anjeun. Aing atuh. Urang mana maneh? Abdi. Bener. Cikijing. Cikijing. Ya. Bala mah abdi lain Cikijing. Di mana? Di Ciwates. Ciwates. Mohon. Ngali abdi teh kaenya ka Cikopo. Ai lilana mah di Cilodong. Lila di Cilodong. Sumuhun, ngas dibangun nyikah tidinya. Ngadon naon di Cilodong. Ah, ngadon ngalodong ininya. Mana naon? Ayah tewakeun. Siap. Maneh bahala cita-cita yang jadi naon? Guru vokal. Goblok. Hayang jadi naon? Hayang jadi guru kopoka ngan kadeunakeun abdi teh hayang jadi dalang. Jadi dalang? Iya. Nah bisa ngadalang? Nah, ajeun teh bisa nya bisa ngadalang mah bisa teh ceuti. Nah, abdi teh pernah juara beda cakrama. Di mana? Di Papua. Cik, sabener lamun bener maneh bisa ngadalang, bisa kakawin? Ya bisa tuh. Saha guru maneh? Guru abdi? Nya. Dalang Ali. Ali mana? Ali Barlian teteh guru abdi. Anu juara kamari beda jakrama. Nu mana Ali Barlian? Anu kamari eleh nya. Cik kakawin. Sae. Cik. Saya enggak. Woi. Naon? Minta kasurupan. Siap. Minta kasurupan. Hah?
Perhatikan ai ngomong teh gera, mirami. Surupan. Hah? Surupan. Heeh, surupan aing. Nya salah atuh. Sok, minta kesurupan. Sok kakawin naon? Kakawin saunira mimiti mah dalang mah di mamana ge. Heh sok. Asik euy anu nangap euy. Aya acara euy alhamdulillah ya. Aya nu manyer tuh. Kakarek ayeuna ye. Ya, kakara ayeuna nu manyer dieu. Sok. Bae ngahiros ge. Iya saunira. Eta naon? Kakawin atuh dengekeun heula. Iya saunira. Etana panjang tandana padahal di dalang dinya mah di dalang da baheula mah etana baheula mah nya heus aku mah maneh cicing atuh ya saunira etana panjang cihuy eta teh naon alok mun nya alok cihuy mun mah cicing da alokna ieu mah alokna na teh gaul. Sinangis sabda unilon. Uninga. Bala mo nilon. Ya. Sabda unilon. Gongkan goblok atuh sate. Goyang lotik setan cete. Saunira tanana panjang sinimpi. Aing teh dalang goblok lain monyet setan. Gamelan bekawan. Wis teh gamelan teh meni wah napasan kabeh. Gamelan nek nok. Pan gamelanna ge beda ieu mah gamelan. Aduh, aing pengen teu payu aing ampun. Aing usilah langsung kana carita. Heh sok sok. Carita naon? Caritana Superman eleh. Maenya Superman eleh. Maksud teh Gatot Kaca eleh. Pan di urang masuk di batur mah Superman, di urang mah Gatot Kaca. Iya, bener. Dina waktu harita. Mamlo ka alok teh meni kitu sih teh. Di nagara Pringgandani Raden Gatot Kaca nyumpingan ibu nanya eta ibu Ratu Arimi. Iya. Tong seuri da lain ngaboror. Harita ibu Ratu Arimi teh nuju calik dina kursi bari keur nyalik si kutu. Korehe terina sirahna teh ya cucung. Aduh, anak ing anak ibu. Eta saha? Arimi. Kadieu kasep anak ing anak ibu, kadieu sakeudeung ibu teh sono, sono. Kacida pisan. Sulingnya bambu. Iya. Tuluy, tuluy. Nepi ka mana bae teh? Suling bambu. Nah, teh kana suling bambu. Siap ieu. Oh, nya bae. Ngageroan Gatot Kaca. Oh. Gatot Kaca anak ingat bang ibu ka desa kadep sakedap kasip. Ibu. Bade aya taroskeunan ka hidep kasip. Aduh. Saha? Gatot Kaca. Aya naon ibu? Kadia kasep ibu teh ya perlu pangmalikeun ibu teh lapar hayang mali soptek. Blukuk. Mana soptek? Eta gering make engkol. Lotek. Lotek. Kanya poho teh lotek pangmalikeun lotek ibu teh lapar. Kasep ka pina-pina teuing sulingan bambu. Keur kitu datang Bima bapana. Kecilik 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 kecilik. Siapa Bima doma goblok? Bima nengkeun. Arimi aing hayang sangu goreng Arimi. Omat sangu goreng nandogna dua Arimi, Arimi.
kau udah kenyiram arimbi. Ada kayak arimbi nu nyiram. Gus goblok sih ngaruk sak tekon. Matak teh payu-payu nepi kayu na kayak gitu abdi mah Gusti. Nyah mau jadi lelang ah. Dek naon? Kan jadi penyanyi. Nyanyi naon? Sok nyanyi naon abdi mah bisa sok ayeuna. Cik nyanyi nu ayeuna kerame. Dua rasa. Ah, dua rasa anu laguna Caprapli. Bener. Bisa, dangukeun. itu lang layangan. Lain. Dua rasa teh kumaha teh bodé euy? Ibarat dahan nu potong. Hese keur sirungan deui. Bapak nu sayang. Anjeun nu ngaraheutan hate ninggalkeun tapak kaperih tapak kaperih. Amin. Disambung deui. Tapi malah neng jadi penyanyi. Hayang naon? Hayang jadi tukang dakwah. Ngeus goblok. Mau balik. Siapkan pasukan. Siap, Bang. Naon eta? Rebab. Samyang alaka satengahing marga alaka satengahing marga satengahing marga. Ya cahaya beureum ngonang dedemit generwo barak asakan sadayar. Iya ge. Nyata kanggo ngahurup Astra jingat dawala sareng ieu pati. Margi anu diincer ku cahya beureumeun nya eta Prabu anu meiram manik kitu kaayaanna. Ayahna bejakeun ka sakabeh kambah-kambah dan awas sakabeh. Ratalung tik pangarti tikiwari kotek tak pangabisat ayahna. Sabab nulising harapan teh lain jalma jore-jore lain jalma atah-atah. Ieu teh mangrupakeun jelema. Tapi jero nama dewa anu sakti mandraguna pun jingle papa atau singe pujana kulit. Kitu na wayahna anjeun siapkeun pangarti ti ayeuna korehan pangabisa bisi aya elmu nu kasumput-sumput pangabisa nu can katalaa wayahna ketrukeun pangarti ayeuna.
Siapkan pasukan. Ngerti? Hah? Kaning. Kurma lotik disentakan wali yang tai rempor-rempor duwe. Wali yang tai nyot-nyot. Ya teh siapkan pasukan kena gempur. Bener. Siap, Gusti Prabu. Ait. Iya. Isukan omong pakai gamelan dia ini nggak? Gamelan temen penuh napas ya teh. Gamelan TikTok. Gamelan ting, gamelan TikTok sih teh. Ayo siapkan. Iya. Mana mana? Yang jehel dulu, oi. Mau pasukan buta-buta lah. Siap pun lo, siap. Kada siap. Selin ker, tu bisa jik. Kurang aja di podaran kau yang maju. Wait, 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 wait. Hey, anjir kata aski jelema yo. Wiyap, wiyap, Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Wey, edan. Ye jelema wak. Sekuai tata buhan naun ya ampun uyap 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 mata aing milu muter jadi jik si jik muter segala lepas. Ya kumaha ai anjing rombongan rombongan aing. Kurang ajar aing mah kompak di rombongan aing. Kurang ajar sia. Sia mah ngaran? Cepot. Ha? Cepot. Cepot. Oh. Ngoreng ngaran jaji. Ngaran di mana? Arab lain sih teh. Belanda lain. Buhun lain cepot sih naon? Ha? Cepot. Bebenceng keur ngepot meureun. Goblok jago anjing amukeun euy. Beungeusan bae ka aneh, ieu ampun. Mane boga kabogo? Ha? Boga kabogo? Henteu. Ha? Henteu pasti anjing sanurekeun ka sia. Eh si koplok anjing amukeun.
Aduh, oi. Ini kuntu dah hiji si goblok. Aduh. Alah, si teh huntu permen goblok ieu teh. Eh, si kaing teh anjing goblok anjing bisa ngomong. Alah, aing maneh naon parabna? Naon? Aing maneh naon parabna? Daek dikukut ku aing. Heh. Ku aing rek disilangkeun maneh jeung kucing. Jadi kucing anggora daek. Alus warna teh beureum juga sia. Maing goblok anjing eta nu wanian juga goblok teh euy. Kurang ajar sia dipodaran ku aing sok anjing wanian euy. Mana geus tega lara? Tega. Pati tega awai. Hebat di mana euy. Irungna leutik sia anjing. Santet. Aduh sia lamun pilek anjing leho teh di mana ngajedogna. Aing mah yang nyaho mana pernah ngorong ngorong ganeng kopi kopi wes teh dah eh ajik itu teh nunggu dagang kan lu teuing aing mah usaha yeah, nu usaha balu teuing aing usaha main usaha aing rek lu cicing ada cicing duakeun papa itu teh pamajikan mana Oh, pantas aja banget kia menyinuk jeung si Edah. Oh, Edah mah tuh luar biasa geulis. Geol na halus Edah. Nyaho ti mana, Jing? Curiga ya. Curiga aing gua pernah ku sia. Cek si oke. Kurang ajar sia. Eh, si teu Edah geus boga salaki goblok teh. Wah, diheureuyan ah. Nau cina? Dibayar, jadi oke. Sok, goblok jadi gelut yang aing. Gak sok. Awas, gue aing sia. Oh, sik, sia. Ayo, sik. Alah. Tulung, tulung. Tulung, tulung. Mua yang nunulungan kasih sama blok, bisa kurut kamar di kecen mayar. Tulung, tulung. Tulung, tulung. Puh, suut mau bangke gitu. Baru kada benang. Coba gelutna naon kikian coba deh. Tapi dah benda yang melak jauh sih teh. Mun melak mah melak caringin aja gini melak jauh. Hiap. Nah, eta maksudnya teh enir edan oi. Kehel oi letik-letik lingas oi. Woi, sapi ya. Wut ya. Iya, wut. Wusik, saya usik lah. Ala usik. Hayo. Hayo sih. Ini dipotong gun. Alah. Alah, alah dipotong gun. Alah. Anjir. Gerakan hebat ulina ya. Naon alus mana ulina? Nah, ada yang mentara ulin. Lain ulin ngancelok aja. Usik maksudnya teh. Ah, teu usik mah pae. Heseknya ngomongin sianya. Ampun, diwang-wang jelemana jadi mil. Tisa Iwan cita, agama naon mana? Naon saya nanyakan agama, agama naon ya? Agama naon agama naon, kuma aing eh. Ye, bisa mana paeh ke kuku Islam dikubur. Sok, jeung Kristen namun mana budak murid duru kuaing. Bener bener ting, naon ni kuma aing nak kuma siapa? Geuleuh teh kasia. Aisyah pernah disunatan? Tah. Yang heuh, sok berarti Islam. Bener kumaha sia we. Aing mana yang nanyakeun ka sia? Naon? Mana di sunatan ari teh hajat teu? Hajat nabeuh naon nabeuh sasing. Nabeuh dalang edan. Saha? Aguber. Oh bener Islam berarti mana euy? Nah hubunganana goblok Aguber jeung Islam. Wajar sia kurang ajar. Amin apa Roro Kidul? Naon? Roro Kidul apa nyi Roro Kidul? Nya apa? Bener apa? Bener. Aing rek nanyakeun ka sia, aing nyi Roro Kidul pernah ulin ka kaler. Eh, kumaha sia eta? Aing nanya anjing. Teuing, wah kurang gaul sia anjing. Bodoh. Teu gaul sama bodoh berarti jelema mana? Mana apa bubur bayi?
Kang. Aja terkelu tanya ke, aja menggelut aku nanya ke dongko. Tanya ke nih. Aja saya dari menyanyi saya, ya bubur bayi apa? Ya apa? Tanya ke nanya ke, aja bubur bayi kerjaha. Ya bubur bayi makan bayi. Bener, bener. Tah lamun bubur bayi ker bayi, nah bubur ayam ku jelema. Anjir heueuh ye euy. Eh, dengekeun blegug. Bubur bayi teh hartina bubur keur didahar ku bayi. Ha, bubur ayam berarti bubur keur dihakan ku ayam. Ya, dengekeun bubur ayam teh hartina bubur aya hayaman. Berarti bubur bayi teh bubur aya bayian. Kumasia koprok. Filsafat. Bener-bener teuing sia teh. Apa? Apa mana motor listrik? Eh, motor listrik apa? Motor listrik? Heeh. Nya apa nu anyar? Heeh. Duh naon? Aing nanyakeun, ari motor listrik ditelangna ku PLN atawa ku polisi? Berat anjing pertanyaan teh yeuh. Bingung atuh ieu mah. Bingung tauhid di mah yeuh. Filsafat ieu mah. Cenah bukulna yeuh. Dina kitab danon ge cenah kapanggih. Mana apa? Gunung Merapi? Nyaho, ai Gunung Merapi aktif? Ya aktif. Bohong aji aktif naon? Naha, kamari ku hang ditelepon teu nyambung. Heuh, beuki lieur aing ye euy. Siaga fan ku. Alah. Apa mana kipas angin? Nyaho aji demeun pernah meuli. Tah aing lamun nyaho sia kipas angin aing rek nanyakeun naon angin angin puyuh atau angin nukupan atau angin duduk atau angin duduk deket-deket kena gelut aja gimana yuk kurang ajar sih teh apa mana belut listrik apa lamun sia apa di mana baterainya irah ngecas na aji cok eta ngecasanana naon eta ngecasanana tepsi atau kumaha belut listrik teh ngadon ngahuleng ngadon tilang aji cie teh liur mulai cie teh mana apa gunung wayang gunung wayang nah itu sahadalang na aji nyawa anya na atuh sia kurang ajar sia jagoan sia naon aing rek dengan buku deui ku aing sia tapi kata jadi aing gelut goblok aja dengan buku mah sia jagoan anjing saming deui aing rek dengan pertanyaan euy beurat dor sia jagoan ku aing awas sia aing mah karak kayangan ye gara-gara sia ku bumi teu ditampi ku jaga teu ditarima Wah, mangih deui pertanyaan jiga lain. Ongko saminggu, da saminggu aing masih geudeung. Mane apa tinju bebas? Nyaho, naon cing? Heuh tinju bebas. Heuh naon? Teuing. Tah tinju bebas teh bebas neungeulan sia anjing. Kana fisik eta. Mana apa bau sumut? Nyaho. Apa bau sumut? Nya apa? Kumaha rasana? Geuleuh. Geuleuh kitu, heeh. Oh, ya makan. Kamu bau sumut. Main fisik sia sarua main fisik anjing. Goblong sia mah ulah tunggal teungeus sia nu leungeun miheulan. Damai-damai lah. Damai geus damai lah. Nah, si Siri goblok. Damai-damai. Damai-damai ya. Damai ya, ada pertanyaan yang biar ke. Cabut perkara, cabut perkara. Nah, damai, soalnya saya kedeng depan orang kurban. Mana apa? Ya, goblok makan Siri, goblok jete. Nah, jadi Siri, cangka pikir, jadi Siri yang wujud. Apa, domba garut?
nyapa lamun dong ke Bagarut lamun di Bandung kita pindah teh tara kata beda teu nyari anjing ah. Pangrasana teh meureum manehna teh juri si anjing. Dagoan sia. Sapanjang aya waktu kaula bakal ku melendang dalam dunia. Tunggu pembalasan kaula rek dengan pertanyaan anu leuwih beurat. Rasakeun kaula jadi marakayangan tebat. Siap bangsat dulur aing marakayangan gara-gara siha naon goblok jadi pondaran kau yang maju iap lanjut aing di balangkeun deuleu. Wah! Wah! Ayo, ayo. Cilaka cepot. Dawala. Cepot. Dawala. Kumaha cepot? Dinu bala. Cilaka lu aluh, cilaka anak aing dialuhkeun. Wah, wis. Geus eueuh dua jelema eta mah kuaing bakal dipodaran maneh. Saha-saha jalma anu bilu ka si Semar kuaing disajajarkeun dek dipodaran kuaing. Wayahna narada maneh bakal modar kuaing. Geura tungkul kana jukut, geura tangah ka sadapan. Geura samati nungnungan nung bapa nu ngayuga. Ayeuna bakal apae? Yeah. Wani-wani siangga bantuan si Semar. Si Semar musuh aing satru kabuyutan. Maneh bakal dipodaran ku kaula. Bati. Aneh ieu jelema bisa apa ka kaula rasakeun. Aina stiker sayang dumampa. Iye ge. Ieu patih dicamak dening ieu cahaya beureum. Pulih kajia ti pulang kasal ngajang ngelek jadi narada deui itu kaayaan nama Allah Gusti nu agung nu murbeng alam cilaka. Aduh, Kakang Ismaya, Kakang Semar, kaula teu kiat. Lamun di dieu bahaya bakal kapangih korek mulang ka sawarga beureum. Tentu kaayaanana resen rada kebayaning dewa mulang di ka sawarga maniloka. Kacarios I Astranjinga anu dibalangkeun ku I Raja Beureuman lagrag dipayuneun ieu Prabu anu mirang manik bari jeung kaayaanana parantos mati Astranjinga Landawala. Datang neratang ademan. Dan neratang ademan
sewok mangkulingan rada tenira. Anak bapak astajinga dawala nepi kahante na anak kaula narada ngesmulang di kasawarga da memang mua mampu ngelawan cahaya beureum kasep astajinga dawala darah biru anak bapak nu paling dipikanya ah anyen mati lain dina pasti na perlaya lain dina mangsa na puput umur lain dina waktu na tina waktu ayeuna anyen rek dicageurkeun ku kaula hiji hirup hiji nu hirup hiji kahirupan gumulung jadi hiji kulit waru angen daru sinengwo ngadak-ngadak astajinga landawala jangira tangi hirup deui kayana salah politik tuh hareudang blog sedeh hareudang ai menegas maung tecerak rahayangna naon sih jabakan cucu blog sedeh naon teh menilepet dawala udang anyeun. Aduh, Gusti Prabu, cilaka Gusti Prabu bakal anu ngagagalkeun karena pamaksa dan urang ngabagi-bagi sembako. Udang astrajinga cepot. Uluh, Prabu Gusti. Gusti Prabu apa? Gusti Prabu meureunan. Wios da binuju cilaka. Eueuh hubunganna. Kuningakeun geulan aya nu bade ngagagalkeun karena maksud ngabagi-bagi sembako. Sabenerna mah lain dek ngagagalkeun kana ngabagi-bagi sembako na. Nya naon? Moal apal maneh mah astajinga dawala. Kige bakal apa sorangan. Sumuhun kulaan-kulaan juga Gusti Patih kumaha? Lamun maneh hayang apa Patih teh geus maot. Uluh! Gusti Patih tos maot. Nya alhamdulillah. Naon sih alhamdulillah? Berarti aingnya di Patih. Paling teh asisten. Naik jabatan kumaha tuh Gusti astrajinga ulah dawala abdi anyeun moal kuat ngalawanan eta cahaya beureum raja beureum naha ulah moal kuat tintang ti kaula nu bakal kuatna ai tugas abdi kumaha ieu ngabaga-baga sembako lain kusabab Patih geus eueuh sakumaha kahayang maneh astrajinga maneh rek diangkat Patih di negara. Unyir. Dawala. Patih itu. Abdi Patih si Dawala lebe. Lain, salian ti diangkat jadi Patih, maneh duaan bakal diangkat jadi putra mahkota di negara Ajar Padang. Naik derajat akang. Dawala itu ngimpi naon, Dawala? Jadi putra mahkota, dawala jadi pangeran, aing. Oh, pangeran kodok, dinya mah. Ya ulah kitu, itulah ras bener. Maneh bakal diaku anak ku kaula astrajinga dawala. Tulus meuli keramik teh aing. Keramikan naon? Musola. Musola saha? Usaha wae ku aing can keramik, keramikan aing mah ibadah. Hade geuteu teh mah luar biasa. Aing salat henteu. Dan penting hidayah penting mana we dawala. Daek mari aku anak. Agan ampun paralun nya hoyong. Goblok atuh lain kitu. Ampun paralun malim sia teh. Bagian jadi anak raja. Hayang beli mobil engke we. Kana motor ge tebecu sia teh nu meurang wae ni. Nya. Tah wayahna anyeun di mana diangkat ku kaula jadi anak kaula, wayahna bantuan kaula. Kosyai kulan ngebantuan naon wayah napang hadangkeun Kurawa jeung Pandawa nurek datang ka dieu nyata ngarebut ieu negara Ajar Padang. Kulan abdi ngalawan Kurawa sareng Pandawa bener ti astina bener. Ampun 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 naha make ampun
Juragan itu teh Panawa Kurawa teh jaraga unggul. Panawa aya Bima, di Kurawa aya Durna, aya Bisma. Sararak ti garaga, tenang. Ku kaula anyen rek dibere kamampuan leuwih ti eta. Bari sakalian anyen rek disalinan ku kaula. Ieu kanyah kaula. Wayana panghadangkeun Kurawa ku anyen. Aduh, disalinan kumaha? Daek maneh jadi anak kaula nyaho yang ulan peureum maneh astajinga dawala. Astajinga lan dawala meureumkeun dua socana sanajan bari jeung peureum hayam. Dijiat ku ye Prabu anu miramanik. Leungit tampel lebih hilang tanpa karanda dia dua sinatria gandang pertengtang. Cahaya sesekar ingwang Ngora cahaya sesekar ingwang Cahaya gilang gumilang tak cepot dawala alah kang anjir doh saya kuring dawara bener anjir gel dawala mana kasep oi kasep eneh aka bener heuh anjir gel dawala anjir mana makan nukio dawala oh, anjir hebat dawala mana kuitu oi yang itu walau anjir makan nukio dawala wah perjing sering teh. Nah, dewe lumayan. Aduh, alah kusi tah. Lamun kie pantes anjen jadi anak kaula. Aduh, alhamdulillah ulah. Tah wayahna anjen panghadangkeun Kurawa babad ku anjen jeung Panawa. Nya da abdi eleh, tenang anjen bakal kasaktianna sarua jeung kaula. Kitu ulah. Bener. Ngan eta sora teh robah anjen menya sorana kieu. Sorana kumaha? Picin eta kokotor anu leutik koro saya ulan kade saya kain digaplok wain picin lubur picin lubur sok bah ngomong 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 lain unggah-unggahkan walau itu yang bisa ngomong. Aduh. Ramah dewa ji. Anjir goblok serana. Dawala. Denyekin serak kaulah jadi ke dawala. Hebat kakak. Ah, sora cempreng gitu siapa. Jika aing atau sora kiamah bisa saling kuhainya. Luar biasa ramah dewa ji. Ya kaulah. Hebat anjeun astajinga hebat dawala abdi kulan genti soranya ulah saya temu antem cenah kitu kudu adil goblok si robai mah nyenteu sok pisin kotorna awas ya kain digaplok wae ngomong dawala ngomong anjeun aya pikir saeunaun Gusti Prabu. Anjir. Buset. Dawala. Naon goblok? Mewah eta mah. Mewah sorana dawala. Hilian jeung Akang Yi. Teu sudi. Teu sudi.